Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuang opak. Saya opak lagi. Alhamdulillahil ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala kubrihi fil kubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, fa ya ayuhal hadirun, ittaqallah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kacang sadayana, sadayana. Ningal kana panangan abdi sadayana mah. Bapak. Tinggal ka dia. Allah. Pas ngepel berhenti. Siap sadayana? Ya. 1 2 3. Allah. Nah, sip, siapnya. Eungap mah eungap ngahaja sugan we aya nu muat proyek ustadnya coba ustad alhamdulillah aya nu maot tahlilan 7 poe teu perlu masak. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Wa qala nabiyullah sallallahu alaihi arrahimuna yarhamhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wa qala aidan man shalla alayya alfa marratin lam yamut hadayra syarlahu bil jannah. Hadratul kiram, para kesepuhan di wewengkon ieu di RW 10 komplek DSI-nya. Oh, janten 20. Ya. Alhamdulillah. Pak RW-na nyonong? Mana? Mana Pak RW nyemput? Hadir ah Pak RW tekaci. Eta sesa PKH kaluarkeun. Urang doakan Pak RW sing sehat sadayana amin. Amin. Sing panjang yuswa amin. Amin. Sampai ke akhir zaman amin. Amin. Kabeh geus marawat nyisa sorangan we. Aduh bingung cenah saha aing nu nguburkeun lamun maot. Sesa sorangan. Oke sadayana pangarep-pangaresa ajengan ustad ulama kiai di wilayah ieu
aparatur pemerintahan sadayana tekalangkung Pak RT na nyonong Pak RT mana? Oh iya, alhamdulillah tekengin kamu mana Pak RT? Kumargi zaman ayeuna teh RT sareng RW teh jadi bahan fitnah. Naha seuna anu meunang bagian ti pamarentah teh dulur-dulurna we jeung nu wararauh dibagi teh. Leres mah? Nah, anu teu wauh mendateu dibere-bere at. Tah, sia. Jadi fitnah eta teh padahal mah anu mere sareng ASSE teh lain RT sareng RW tapi pamarentah makana bagja RT jeung RW di wilayah ieu lamun loba anu ngomongkeun bakal beak dosana. Tuh, meni araramin di sana. Jaga nunas deung. Alhamdulillah. Hadirin sadayana, meskipun ieu teh wengi, waktuna wengi mah biasana ge waktuna istirahat. Tapi ieu kalakah ngumpul ngariung di lapang. Padahal ieu teh nuju ka ayaan tiris-tiris teu mah. Ke pulang ti dieu harewasan si bapa-bapa. Tiris. Naon sababna? Wengi-wengi tepikeun ka ngariung jiga kieu, tiris-tiris oge ngumpul ngariung di lapangan ku sabab bakal meunang ka untung. Ya, Pak RW, naon kauntungan anak mah? Bagja, sanajan ngumpul ngariung, tiris, nyapeting. Halo, wawan piting. Sarwa, sarwa RW na sing panjang umur, amin. Tapi kan kaki amah, meh RW tayo nung ngebaturan duaan. Hari duaan mah bisa catur. Rai etate, sami tigarut ya pamengput. Nini jeung Aki teh Rai Raka Rini nate ya Raina Aki gitu. Jadi Nini na jeung Aki teh Pak Aki-Aki teh kolot-kolot. Kieu mah naon kauntunganana? Gelis saur Kanjeng Rasul manin taqala liya ta'allama ilman bufira lahu ma taqaddama min dambi sing sahajal ma anu daek ngalengkah pun sukuna kana tempat pengajian bakal dihampura dosa na. Itu tak komo wawan piti mau pangloba na dosa na bapak baong itu lah anu kadua na bufir lahu nah dihampura dosa na teh mingkobli ayah tua samemeh ngalengkahkeun kadua sampeanana tos dihampura ti ditu kene. Makana bagja anu hadir kana ieu tempat pangajian pamugi ieu jadi wasilah urang sadayana dihampura dosa, amin. Kitu anu kaduana saur Kanjeng Rasul meunang ka bagja naon? Saur Kanjeng Rasul man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqon ilal jannah sing sahajalma anu daek ngalengkahkeun sukuna niti kana tempat pangajian kobo jeung cicing di pasantren anu ngararaji bagja engke di akhirat ku Allah bakal digampangkeun leumpangna menuju kana lawang surga. Alhamdulillah kitu sanajan ngumpul ngariungna teh kalakah nyonyo ohen aya nu nyonyo handphone aya kitu. Selfie itu kan orang doakan mak-mak nyos handphone salakina nyanung deui amin. Kok aya nu nyebut amin pohon padahal keur nyos handphone. Tos hadirin sadayana anu dimuliakeun ku Allah, biasana upami ngaos di wilayah ieu sok sabaraha lami sajam. Alhamdulillah di mana-mana ngaos mah sajam banyak. Iya tadi aya nu ngacung 4 jam, emang siap 4 jam siap? Serius sampai ke jam 12? Jam 1? Jam 12? Jam 11? Oh hayu cak si awas lamun jam 12 tos arwih abi mah sajam we tos uih.
itu ah lo bantu nggak bohong ngaji matong bobora ah sajam setengah jam oge okay. Sok nunut itu komo anu ngaosna serius mah itu komo eta sok lamun di masjid sok cicik pasti neang nanti hang ajeng tembok bakal nyaran dah kurang na ngaji mama diganggu ku setan cekun guru iblis teh setan teh moal daek cicing pasti bakal mawa ipung mawa paku porolukeun meureum bae pamana teh awurkeun pakuna diukna teh daek cicing anu tadina sila jadi emok tina emok jadi nangunyar tuh tina tuh itu kuat-kuatna nyonyo ohe anu nyonyo handphone teh eta teh kagoda ku itu ya sadayana anu sami hadir mah kumargi teu tiasa lami-lami sadayana puji kasampurnaan puji kade urang ngaji tauhid heula naon sababna hadena ibadah salat getol sunatna qobliyah ba'diyah tahajud duha istikharah sadayana salat dilakonan tapi hampura lamun salah urang kayakinan ka pangeran eueuh nilaina lir diibaratkeun boga duit sakarung tapi palsu cik manfaat untuk eta duit naon sababna palsu tapi sanajan salamar 100.000 manfaat henteu ibadah ge kitu pak hampura ya sadayana puji kasampurnaan puji sadayana makmuntan milik Allah puji kodim ala kodim puji kodim ala hadis puji hadis ala kodim puji hadis ala hadis kululillah jadi puji teh sadayana kagungan Allah puji kodim ala kodim Allah sok puji kadirina nyalira luka dua puji kodim ala hadis Allah sok puji ka makhlukna seperti Allah muji ka kanjeng rasul la ala khulukin azim anu katiluna hadis puji hadis ala qadim makhluk sok puji ka Allah sakuduna subhanallah alhamdulillah Allahu ak tah kitu sakuduna muji ka Allah tah anu kaopatna mah hampura puji hadis ala hadis sok aya kadangkalana makhluk sok dipuji ku makhluk tah saur ahli tauhid kade tong diaku da sadayana puji mah kagungan buru-buru balikan ka Allah lamun urang sebagai makhluk aya anu muji ku makhluk buru-buru ucapkeun alhamdulillah contohna aduh eta si emak mani geulis mani rapih tiungna alhamdulillah tuh dipingkeureun si emak pangkeureun anu kacamata anu nuju kamera mani geulis teu kalakah suraseuri buru-buru neng ucapkeun alhamdulillah sadayana puji mah kagungan kitu ieu sarua ngamera beulah dieu teh tolong viralkan ya tuh kalakah kitu alhamdulillah ma ye sagala puji mah kagungan Allah pak kade bisa aya anu muji alah eta RW luar biasa tepikeun ka dinobatkeun RW saumur hidup RW samodarna sana RW 17 mah arek diganti ngaran jalanna oge mama Citarum mawan piting aya nu muji buru-buru entong nepak dada Pak RW langsung alhamdulillah uihkeun ka Allah lamun mah diaku pujian ti batur hampura eta geus ngarampas hakna Allah hukumna bisi murtad kitu tah naon sababna kudu diingetan ku sabab ba ye makhluk mah nu aya oge pupuji pupujieun geulis ku geulisna kalakah gume ieu teh tariung menikot geulis sareng kieu teh pedah arek nga keur ngaji sokna beres ngaji mah dibuka hareudahan dialungkeun tuh katingali anu biasa nanganggo tiung jeung anu teu
tingali anu biasa make tiung mah sesek tiungna da nyarengsol anu teu biasa make tiung. Tuh, geus lah. Tong diomekeun tos. Tos. Da katingali. Nah, ieu aya nu ditiung bah dieu. Salah posisi ngalih ka palih dieu. Anu aya ge pupuji. Pupuji yeun mah naon sababna? Gelis ku gelisna kalakah gumeh. Kasep ku kasepna kalakah gumeh. Gagah ku gagahna kalakah gumeh. Pinter ku pinterna kalakah gumin. Rasa maneh pang pinterna teu meunang batur ngimaman. Aing anu bisa jeung anu pang jago nang ngimaman mah nu kitu teh sal. RW mah teu bisa aweun seunah pidato nao ge mere sambutan kitu we jeung kitu. Makana RW lamun hayang bisa bikin sambutan datang heula ka jelekong diajar. Ameh bisa. Itu ari gunung munyul di datangan nari ka ajengan haroreang datang. Oh, nyirikeun boga adi teh ya. Mumpung aya hareupeun da nyarekeun hareup nyarekan hareupeun mah di imah teu wani. Sieun murul ba pasukan piking. Itu tah. Tah kitu mah sadaya puji mah kagungan Allah. Makhluk mah jelema aya oge puji. Eta kakara meser lilipen, meser geulang. Biasana leumpang teh kieu, da kieu sapaparat jalan. Hayang naon eta mah kitu? Hoyong katingali Hoyong katingali emas. Sok aki-aki baheula, Pak. Lamun ompong da waosna sok diganti ku emas. Cap geus dipasang dina huntuna teh. Biasana tara surungah serengeh jamedul bau haseum dan nyengir sapaparat jalan. Hayang katingali ngincit ka warung, paling mana di dieu warung? Ngincin ka warung, bretek tos hareupeun warung nanya meser sasa meser pet des meser be anu asuwe dipapai kabe. Nah abet itu supaya katingali emasna dina huntu. Kan boga warung geda eleh mung eleh geleng sarua gelona aya pedes teu aya teu aya. Aya beas teu aya. Naon bet kitu? Hayang katingali kakara meuli sarua gelona teh nu kitu teh pupuji. Pupuji yeuh. Aya ku hadena jadi imam. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. Diunah-gunah dililila maca surat anu panjang. Biasana ge lamun sorangan mah kul. Nu kitu teh puji. Aya ustad nu kitu di dieu aya. Dudut. Ganti ku Pak RW meh kulhu we kabeh. Cik. Dan terus tujung zaman ayeuna umat teh hayang anu ringan lamun taraweh 23 aya 11 rek milih nu mana? Tuh. Aya 11 anu hiji panjang lila, anu hiji tereh, milih nu mana? Astagfirullahaladzim. Hoyong ka surga hoyong. Ari ibadah mulalawara kitu asal-asalan. Tah imam nu kitu teh pupuji. Pupujieun mah kade. Yo. Anu sok seueur pupujieun teh ayeuna mah nya ibu-ibu. Komo lamun pas datang bulan gajihan. Laras mah laras.
naon sababna bakal narima doa karena duit wae ieu mah. Sugante urang Garut wae nu kana duit teh. Tapi pas sia benar zaman ayeuna mah awewe teh butuh kudu. Cik mending keneh mana neng gelis ya waler. Nikah ejeng pamuda teu boga duit-duit acan. Pengangguran aya juga tapi mobil boga motor boga gajina 50 juta. Mending kawin jeng mana? Hidup duda hidup. Mana di dia duda mana? Duda semakin dekat. Well. Aya di dia janda oke okay, aya. Alhamdulillah. Tek ingin ka mamana? Yo, yo Pak. Ma. Sing tarik ieu. Ya. Yeuh keur caroge sabenerna mah pamajikan teh da teu bogoh-bogoh teuing Pak ka salaki teh. Aslina ye urang buka tepikeun ka ayeuna sok bakal seserian mamah. Yeuh paduli teh teuing salaki arek saminggu dua minggu teu balik-balik nu penting mamah kalandu. Paduli teh teuing unggal poe ngiseup nu penting mamah kalandu. Paduli teh teuing salaki geus kolot hideung cateutreut nu penting mah loba du. Kadege teu Pak. Da sebenarnya mah teu bogoh-bogoh teuing dan di pikiranna teh lain salaki tapi du. Kadege teu Pak. Salaki nu kitu eta pamajikan nu kitu rek dikukuh. Da ieu mah zaman du. Sok mak walor sadayana mumpung tersangka na aja sok papayan mak papayan jajan budak butuh resiko dapur kudu boga ka pasar tongeng kudu mawa kadenge teu Pak teu weleh duit mayar saragam kudu make biaya sekolah make kadengar teu Pak sagan aduh eta si bapak bawa budeg aing ya ayeuna mah sagala ge duit iya son kudu make duit kieu teh makana si mang urang doakeun yeung ngeunaheun sona sing asup surga amin ejeung son sona mah mehaneuteun ge di surga bisa karaokean mah. Oh LPM ya teh. Ah gratis LPM atau dibayar. Pikeun ka RW duitna. Tah kitu mah ayeuna mah ieu siapa? Sukrianing perkara kahirupan sadayana ge butuh duit. Tong bobara kahirupan bahkan maot oge ayeuna mah butuh duit. Butuh doa. Cung-cung siatu tadi anu tiung bodas jeung anu tiung hideung tuh nyebut duit. Pak RW cirian, mun maot tong didoakeun bobolan duit. Itu. Jadi teu butuh doa mah. Sedengkeun yeuh aya dina katerangan jalma anu maot teh meunang fitnah kagoncangan di alam kuburna teh. Pikeun anu mukmin mah tujuh poe kagoncangan fitnahna teh. Fitnah naon kagoncangan naon? Sabab nying hareupan tatakon ti malaikat. Saha sia pangeran maneh? Saha nabi maneh? Naon kitab maneh? Mana kiblat? Ditanya nu kararitu teu bisa ngajawab mah. Kalah ka disi. Tujuh poe keur anu mukmin mah sedengkeun keur anu munafik 40 poe 40 peuting. Doa tah anu penting anu bakal nulungan teh. Ujung sedekah manga-manga pilari dina kitab Minhajus Sawi juz kadua saur Sayyidina Umar meningakeun kieu mah punten kumaha saur Sayyidina Umar
As-sodakotu ba'da dafni, ari sodakoh sabadana eta mayit dikurepkeun. Sodakoh teh eta teh yabqa sawabuha ila salasimi ayyam. Salasi ayami. Sodakoh saatusna dikuburkeun barokah tina sedekah bertahan sampai ka 3 hari. Saur Sayyidina Umar, wa sodakoh tu fi salasati ayamin, lamun mah sodakoh dina poe ka 3, yabqa sawabuha ila sami ayamin, bertahan sampai ka 7, terus sodakoh dina poe ka 7, bertahan sampai ka hari 25, sodakoh dina hari ka 25, bertahan sampai ka hari 40. Tah diurang mah sok aya geuningan anu ngadoakeun, lamun anu maot teh osok tahlil leres aya. Eta teh ngadoakeun cicik-cicik nanya di dia. Lamun aya nu maot osok tahlil di dia tara. Manya nu maot tahlil atuh can maot. Teu balek gawan RW eta. Manya nu maot tahlil atuh can maot. Didoakeun ku kalimat la ilaha illallah. Kitu tah. Eta teh sur Sayidina Umar. Bahkan lamun 40 disebut naon? 40. Engke saur Sayidina Umar lamun sodakoh dina hari ka 40 bakal bertahan berkahna sampai ka 100. Ngadoakeun deui disebut natus, atos natus, ngadoakeun deui bahkan sedekah deui tabarokahna saur Sayidina Umar bakal bertahan sampai ka haol tepung taun. Tepung taun disebut haol, satos haol, doakeun deui, tahlil deui, sedekah deui, bertahan ka hari ka 1000 disebutnya. Nah di Jawa mah kitu. Pak ya, tiang Jember toh. Metiun toh. Le. Poso Jawa ne pak, matang puluh. Nyatus panji. Le nyewu napa pak? Nyewu heuh 1000. Eta teh mah lain ti Hindu lain ti Buddha. Yeuh lain ti Hindu lain ti Buddha. Well. Eta teh saur Sayidina Umar. Tah barokah lamun aya anu sedekah komo anu ngadoakeun mayit di jero kubur teh moal ditanya ku malaik. Naon sababna barokah tinu sedekah? Tah makana amanat ka anak incu lamun aya anu maot, yeuh aing mah hayang didoakeun lamun mah boga milik rejeki sedekah. Sedekahna naon? Saur Kanjeng Rasul, sedekahna walau di syurbatil mah sanajan saket cai, sanajan sarakot cai, eta bisa jadi sedekah. Komo lamun cai kopi. Eueuh, cikopina oge euy. Aduh. Saha ieu panitiana ieu? Aduh, Pak RT teu ngadenge kitu Pak RT. Aduh, cai heran euy. Aduh, aing tiba heula ka rumah santren tapi keun ka ieu na cai heran. Dae cai heran mah seger manya. Seger cai heran mah kana sok disebut cai murah. Gagabah nyebut cai murni. Cai murni. Bismillah. Yos abi ngaleuleuh teulap, Yos. Selamat menyaksikan. Lah, naha eueuh amis-amisan? Mahal, ulah mahal. Lila keneh kitu cai kopi. Maju ngahur. Sekian lama aku menunggu kedatangan Cikopi. Cikopi, kedatanganmu ku tunggu telah lama. Nah, itu yang mau nonton itu. Sugan teh cai kopi. Wayahna we cai herang de. Tuh, aya nu ribut.
nyunci kopi gitu. Agak dugikeun ka mana tadi teh mah? Tah dengikeun cikopi. Tong poho mun cikopi mah osok sareng un. Nah, tong poho udud nah. Aduh. Kalem tah urang bagi dua. Kalem. Tah geuningan kitu mah sagala puji mah kagungan Allah. Sakagungan Allah, makana kudu daek ieu. Ngadawamkeun di jaman ayeuna keneh nuju hirup keneh ngadawamkeun zikir, zikir tahlil. La ilaha illallah. La ilaha lihat tadi sadayana. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Siap sadayana. Satu, dua, tiga. La ilaha illallah. La ilaha il saur Kanjeng Rasul ma bapak neng gelis maut nah hiji jalma mah bakal sesuai kebiasaan makana kade siah lamun anu ngomongna kasar wae maut mah bakal sesuai kebiasaan lamun biasana rewas la ilaha illallah lamun tos sholat la ilaha il setiap hari dibiasakan tahlil la ilaha illallah la ilaha illallah pas maut bakal ngucapkan la ilaha illallah dasaur Kanjeng Rasul maut na hiji jalma mah bakal sesuai kebiasaan tah anu paur tepas ya anu kebiasaan ngomongna kasar anjing anjing eta pas maut dicabut ku malaikat anjing tah sia sok saha di dieu saha Aceng ba tah aya Kang Aceng aya baik ngaran Aceng biasa biasa nama euy sok-sok kaple leras eta teh tah kieu euy aya orang Garut jeung orang Jawa ngahinji teh tawaleh pos teh rame tapi kunu gaple tapi cek abdi lanjutkeun naon sababna aman na hiji wilayah tentrem na hiji wilayah lamun masih keneh aya nu gaple sok na tararepe nu gaple mah eta balak lima podaran mun aya bangsat ngaliwat mah da teu jadi alah si aing di podaran da balik deui makana mah sialamun caroge resep keneh gap entong dicarekan kalakah nyeri hap mual didenge-denge makana antep sawaregna naun sababna ku babaturana oge kalakah sok didoakeun modar sok eta podaran pot eta payahan pa makana mama doakeun we lamun caroge masih keneh resep gapre doakeun we cing engal-engal mo saya tak nyebut modar wanian ya tak kasalaki mohon ampunan tu cirian pak anu tiung koneng pak kentena naon cik mending keneh ngumpul ngariung di pos atawa kumpulna di Braga mending di pos leres mending mana kumpul di pos atawa ngekepan pamajikan
Kok mending di pos? Dan butuh Pak di kegepan pusalaki komo tuh meredu. Well, ah. Ma baru ka. Tos, tah makana maknaun sabab nak kedah ngagungkeun la ilaha illallah. Ya pintar. Nabi Daud amanat kepala putra sareng jamaahna sareng umatna. Ye, sia kade sing istiqomah dawangkeun la ilaha illallah. Naon sababna saur Nabi Daud ieu? Sia lamun 7 lapis langit, lamun mah 7 lapis bumi, terus dihijikeun dirapetkeun duanana terus ditimbang. Di sabeulahna timbangan disimpen kalimat la ilaha illallah. 7 lapis langit, 7 lapis bumi, moal mampu nandingan beratna kana kalimat la ilaha illallah. Makana kade tong lalawara kana kalimat la ilaha illallah. 100 tahun kafir gara-gara nyebutkeun la ilaha illallah langsung jadi mukmin. Ngajeng murtad. Saha ieu ustadna guruna saha? RW Wawan. Paingan. Iya, sanajan 1000 tahun kafir gara-gara nyebutkeun la ilaha illallah jadi mukmin, gara-gara la ilaha illallah bakal menangkeun miftahul jannah, boga kunci surga. Alhamdulillah. Makana kade tong katipu bisi aya nu nyebutkeun ustad keur naon seuna tahlil di masjid la ilaha illallah. La ilaha illallah eta anu maot seuna didoakeun. Sur Kanjeng Nabi. La ilaha illa ana teu aya di pangeran kecuali kami. La ilaha illallahul kalami ari la ilaha illallah teh kalam kami sing saha anu macana waman qolhal qolaha dahola hisni sing saha anu maca kalimat la ilaha illallah bakal asup kana penjagaan kami. Waman dahola hisni amina min iqobi anu asup kana penjagaan kami bakal selamat tina siksa anana. Alhamdulillah. Mending keneh percaya kana hadis Nabi daripada aya anu nyebutkeun yen eta teh bid'ah. Tong percaya anu kaduana ieu. Nabi Musa munajat ka Gusti, Gusti abdi pasihan hiji kalimat bade diwiridkeun, lamun mah kudu aku wirid eta abdi dilebetkeun sehingga abdi termasuk jalmi anu mulia jeung dimulyakeun ku Allah. Saur Allah, Musa dawamkeun kalimat la ilaha illallah. Nah, asana Gusti ku kalimat eta Musa eueuh wae jiha wae jalma na anu nyebutkeun kalimat la ilaha illallah eta jalma teh mulia jeung dimulyakeun ku kami. Naon deui Gusti ieu Musa sia 7 lapis langit, 7 lapis bumi dirapetkeun digantungkeun dina tengah-tengahna kalimat la ilaha illallah. 7 lapis bumi jeung langit bakal hancur moal kuat nanggung beratna kalimat la ilaha illallah. Makana bagja anu sok dawam tahlil komo lamun aya nu maot didoakeun ku kalimat siap sadayana siap tah geuningan kitu ieu teh mah kakara mukodimah. Aduh sia sakedap deui ieu langkung sajam hampura nya acan beres oge ditutup we da MOU na 1 jam tapi lamun leuwih ti 1 jam hampura ngalemur Pak RW kudu tanggung jawab ye. Siap Pak RW siap. Komo RW aya 2 hadir lah. Tah kitu lanjutkeun mah. Ieu teh namé mukodimah keneh ieu teh. Anu kaduana mah shalawat miwah salam. Salamina pamugi urang ieu teh kopi can datang dah. Jiga nama pesena meureun ka dayeuh kolot. Leres Kang Ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillah dihampura pisan. Bajik. Tuh sana. Nah, jeung hayang RW ke sarua teh. Kacau.
Pak, sholawat mewah salam salamina urang limpah curahkeunnya ka junjungan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeuh, Adam moal diciptakeun, surga moal diciptakeun, neraka moal diciptakeun, lamun teu diciptakeun Nur Muhammad. Termasuk subdianing perkara mah dina kifayatul ajkia ditetelakeun. Laula kalama khalaqul aflak, lamun mah lain gara-gara Muhammad moal diciptakeun subdianing perkara. Termasuk urang lahir bahkan jeung batina, berarti urang teh lamun kitu mah bagian percikan tina Nur Muhammad. Nah gitu, makana kudu kersa maca sholat, maca sholawat. Saur Kanjeng Rasul, ya, man sholat alaya alfa marotin, sing sahajal ma anu istiqomah, maca sholawat ka kami, sabaraha alfa marotin, 100 balenan, 100 balik, istiqomah unggal poe. Saur Kanjeng Rasul, lam yamut hatta yubasyarlahu bil jannah, moal waka dicabut ruhna eta jalma, satuntung eta jalma ditempokeun kana sur, kana surga. Moal waka dicabut ruhna eta jalma, satuntung encan menang mangihan surga na dunia. Sukses eta teh surga dunia, budak sukses soleh jeung solihah eta teh sukses dunia, boga imah ngabangun eta teh sukses surga dunia. Kabeli motor, kabeli mobil, motor badag, imah badag, pamajikan oge bad. Itu ngan kadeka mama entong wawanian ngadoakeun salaki loba du. Nah asuna bet kitu mah yeuh punten anu waka nyoho jeung malawung ningal heula ka dieu sadayana. Yeuh kade tong wani-wani ka salaki ngadoakeun sukses komo loba du. Naon sababna yeuh mah punten? Lamun salaki waduh kopina atos aya atos aya kapa RW acan aya jeung kuduna ada. Waduh alhamdulillah Samsu itu apa jakun a Pak RW eta kalanceuk ge tengar di kota cungar cengir. Eh, moal aya ka imah kalian di rok di ya. Urang budak. Mah, mah, naon sababna kacaro ge tong meunang ngadoakeun sing loba duit? Eta doa nu salah, mah. Sok wae urang tataan, lamun dikersakeun salaki loba duit, kahayangna pasti rubah. Mobil anu tadina biasa dirubah jadi alus. Pager anu tadina biasa dirubah jadi alus. Imah direnovasi jadi al. Kabeh mah tina motor, tina bekjul jadi enmek, jadi anyar. Mobil jadi anyar, pagel jadi anyar. Imah oge jadi anyar. Kabeh dianyar-anyarkeun, tepikeun ka kasur-kasur, ka korsi-korsi, kabeh dianyarkeun. Mikir naon anu can anyar? Ah, sia. Pak Maji? RW dua nana seuri bener oge. Normal. Bade ngadoakeun caroge loba artos moal. Tuh siapa dengekeun? Moal cenah. Tega ka salaki. Tapi sapopo we menta du. Kehidupan butuh du. Bade ngadoakeun moal ka caroge. Nah, aya nu bade aya nu moal teh. Asal lieur. Tah mah ya punten makana kedah kersa sholawat ka Kanjeng Rasul. Ku abdi bade dicontohan dua. Anu kahiji mah di akhirat aya riwayat jalma teh hiji jalma kudu dilebetkeun kana neraka. Naon sababna? Eueuh hiji amal anu tepikeun ka lungsur rahmat Allah sehingga tetep eta jalma teh kudu dilelepkeun kana neraka. Tiba-tiba sumping Kanjeng Rasul. Cik-cik timang deui atuh timang deui seunah abot kana kaawonan seunah timang deui ditimang deui tetep ngagejling Pak kana kaawonan. Kanjeng Rasul ngaluarkeun saculir kertas tina rak sukanana terus disimpen tina timbangan anu belah katuhu anu hade. Apa yang terjadi? Ngagejling. Oh,
tibalik jadi berat karena kehadean. Alhamdulillah. Kanjeng Rasul ditaros, ya Rasul naha sina eta teh naon? Ieu jalma salila hirupna pernah maca sholawat ka kami sakali, makana eta sacuir kertas teh catatan yen eta jalma teh pernah maca sholawat. Makana kedah daek maca sholawat. Kersa maca sholawat, kersa. Anu kadua urang contohan mah aya malaikat opat sumping ka Kanjeng Rasul, Jibril, Mikail, Israfil sareng Izrail. Malaikat malak Jibril nyangkeu Muhammad, lamun aya umat anjeun maca selawat 10 kali unggal poe, kami arek mawa eta sena umat anjeun, hamba anjeun ngeliwatan kana siratal mustaqim seperti kilat anu nyamber. Bakat ku cepet cing horeng dibawa ku Jibril, barokah naon eta teh Pak? Sabaraha kali istiqomah unggal poe mah. Malak anu kadua Mikail, ya Muhammad lamun mah aya umat anjeun di komplek BSI ieu, istiqomah unggal poe 10 weh kali maca selawat, kami rek mere nginum cenah ka eta jalma tina talaga kausar mah, sanajan sarekot sabaraha ribu sabaraha miliar tahun di akhirat, moal pernah ngasaan ngarasa haus jeung lapar. Alhamdulillah, eta teh berkah pikeun anu daek maca sholat sabaraha kali mah, 10 kali unggal poe. Malak anu katilu Israfil, ya Muhammad lamun mah aya umat anjeun istiqomah unggal poe 10 kali maca selawat, aing rek sujud di hayat di payuneun Allah, moal wae diangkat ieu sirah satungtung Allah can mere hampura ka eta jalma, ditulungan Pak, barokah maca selawat sabaraha kali? 10 kali sing daek. Nu terakhir malaikat ya Izrail, ya Muhammad lamun mah aya umat anjeun maca selawat 10 kali istiqomah unggal poe, kami arek nyabut ruhna eta jalma seperti nyabutna para nabi sareng para rasul. Ngeunah jeung nikmat teu karasa nyeri, kalakah breh ningal surga penuh dengan kenikmatan. Tah nu kitu teh bakal dibikin keur anu istiqomah daek maca salat 10 kali unggal dinten istiqomah. Siap selawatan, siap. Siap selawatan, siap. Sasarengan sadayana, sholatullah salamullah ala toha rasul. Bantar kaso babakan lo bahayamna, bapa beki kolot eta beki ngaco, beki loba itu asli eta teh asli. Cik aing mah hoyong ningal abdi naha kompak bapa-bapa atawa napi ibu-ibu. Ibu-ibu heula ah. Siap Bu? Tong ditakolan. Deuing tertawa.
Salatullah. Jika nama tak acan taruang gitu. Pak RW urang eureun heula, urang dahar heula. Paling mana ke paras manana? Aya. Kasadayana anu hadir, ayeuna urang paras manan heula. Satuju. Ku sabab eueuh tanagaan. Tah kitu. Cik bapak-bapak, cik bapak tongerakeun dewek, Pak. Cik bapak-bapak. Yo. Kudu nama anu leuwih tarik teh ibu-ibu naon sabab mulutnya dua. Tapi sanalah bapak-bapak ge kudu leuwih tarik naon sababna aya mik sanalah. Cik. Bapak-bapak. Salatullah. Salamullah. Luar biasa. Tukang gapeh jeung useup teh. Katingali naon sababna apal sana etarangna sok narekop. Salah miceun. Aduh. Sakali main 100 kali nakol nekop tarangna. Cik mama, teh kayak ngisin kan mah. Allahullah. Teu ikhlas. Ah mending sareng sadayana. Satu, dua, tiga. Salatullah. Salamullah. Alatullah. Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Alayasin Habibillah. Tah kedah daik maca sholat sholawat. Ayeuna mah nu terakhir ya sholawatna. Angkat panangan sadayana. Angkat pamugi anu teu damang lahir sareng batin disehatkeun amin. Amin. Atuh murang kali urang sadayana sing dijantekeun murang kali anu bararagja amin. Amin. Atuh sing sukses dunya bahkan akhirat amin. Amin. Sing berbakti ka inung jeung bapana amin. Amin. Bahkan ieu wilayah dicatet ku Allah dijadikeun anu baldatun thayyibat warobun ghafur. Anu bek anu berkah jeung makmur amin. Amin. Angkat pandangan sadaya. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika.
السجود وبادر كل مقصود صلى الله usapkan karena salira tiluhur dugi kenhana. Lanjutkan. Anggur wasen sih mak. Ayana teh iya teh Nusantara Baru Indonesia Maju. Sambut kemerdekaan. Eratkan persaudaraan, kokohkan persatuan. Siap menyambut kemerdekaan, siap? Sekarang mah bukan cuma menyambut kemerdekaan, tapi mengisi kemerdekaan. Kumaha keur jaman ayeuna kanggo mengisi kemerdekaan mah? Yeuh murang kalih penerus bangsa jeung negara ieu sakolakeun sing junun. Teh cukup sakola ku sabab sampurnana kudu dua kola. Sabab urang teh lengan saukur hirup di alam dunya tapi bakal mayunan hirup di akhir. Atuh kudu dua kola, lain sakola hungkul tapi kudu dua kola ngarti urusan agama imitkeun atuh kapasantre. Silakan hiji jalma lamun ngan saukur serius ngurus urusan dunia tapi mopohokeun urusan akhirat. Wal akhiratu khairul laka minal ula, sedangkan akhirat jauh leuwih utama, leuwih hade daripada ieu alam dunya. Ma, di alam dunya mapa ngan saukur salila hirup tapi di akhirat saeneng-eneng abadan salilana mol ayat tungtungna. Atuh penting nyiapkeun engke amal keur ahe. Iraha amalna ayeuna keneh
Tah isi kemerdekaan teh mah budak sok pasantrenkeun sing junun, sok sakeulakeun oge sing junun. Naon sababna suksesna hiji jalma ku ilmu. Saur Kanjeng Nabi man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Hoyong sukses hoyong budak di dunya hoyong ku ilmu. Sakeulakeun sing ngarti urusan dunya. Man arada akhirat saya anu sanggup hoyong sukses akhirat. Sarua fa alaihi bil ilmi ku ilmu. Sing saha jalma anu hayang sukses duanana sarua ku ilmu. Berarti teh sukses hiji jalma lamun ngan saukur dunya hungkul tah punten tapi entong ngabedakeun ari keur urusan sakola mah melaan nganyuk ngahutang dianterkeun ti isuk-isuk balikna dijemput tapi naha urusan ngaji mah init sorang nah keur biaya sakola mah melaan nganyuk ngahutang supaya sakolana junun tapi naha keur iuran ngaji mah 10.000 oge harares aya ustadna di dieu aya ustad so kitu mahal mana biaya sakola jeung biaya ngaji tapi naha ka sakola mah manekot dipojok-pojokeun ka keur ngaji mah nepi akhiratkeun kala ka harares tepikeun karunya eta kopeahna ajengan menikeun tadi lamot jin tepikeun ka bareureum marareplek kumisna oge panjang sabula tah kade yeuh kolot mah heula mah nganterkeun budak ngaji teh bari ngelek hayang bari mangul beas nuntun doma nitipkeun budakna ngaji cik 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 aya di dieu kitu henteu paingan ustadna bararega makan apa daripada jadi ustad cicing di dieu jamaah masyarakat teu ngarti-ngarti acan mending keneh pindah ka jelekong ceuk di dieu mah pindah buru ka jelekong insyaallah di jelekong ge leuwih edan sing sabar karena nyepeng agama lir di ibarat nyepeng ruha dicepeng panasnya duruk dilepaskan pareng mening kaduruk nah jika itu ikhlas mening pareng agama atau lengan orang kaduruk lamun siap kaduruk berarti siap kudu nyeri hati siap jamaah ejeng anu ngara raji te peduli tenya ah kak guru ngaji makana engke di akhirat balas dendam di saat tulung-tulungan ampun-ampunan disiksa ku malaikat nyebut-nyebut guru ngaji antep siksa malaikat tong kagok edan balas dendam gitu ta wel atuh kabela sanak ustad makana ieu sabenerna hirup mah moal jauh ti ajengan moal bisa jauh ti ustad sok mah imimiti eta ngandung 4 bulan syukuran ka ajeng syukuran 7 bulan datang ka us budak nyunatan datang ka us budak hayang itu sena tuh hayang ngakhitbah datang ka saha heh ngakhitbah lain ngawinkeun sok tataan-tataan singkompak mak sadayana yo syukuran 7 bulan kasaha syukuran 4 bulan kasaha budak nyunatan syukur kasaha syukuran budak kawin saha borojol kalam punya kasaha saya tanya buka ustad manya arek ngajuru jeung ka ustad ustad ya tad siap menang milik rejeki di wilayah ieu manu ngajuru teh datang ka us cilaka bisa ustad henteu bisa hek siang geus kolot mereka ngajuru teh ngadangka bingung ustad teh teu pangalaman ditoong mah kieu dah asana can kaluar-kaluar ieu teh bacakan doa anak berkuntul tak yo RW Wawan apa lo yo di Pamengpeuk Garut yo berkuntul tinggal tunggular gagap tinggal tunggal ari tungkul sia tunduk ari tangga sia depak kasih maku pangawasai si main si mau nalu si gak mau paingan tuh keluar keluar ayah sion tu mau
bentak deui acan kaluar bacakeun deui eslepetet eslemenen aing meletet hayang nen aya nenen aing meunang nen cik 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 ari ieu nenen nini lain nenen panila kadaluarsa kadaluarsa sieun kajadian di Garut mah aya pamuda eta kawin jeung nini da isuk naik kejer dipariksa ku dokter sing horeng teh nyedot susu kadaluarsa teu jadi aing daripada kejer balik ti dieu sieun susu nini mending keneh kopi bikin ka RW eta memeh kejer masa jam 2 jam teu kaluar-kaluar ku si ustad aduh kumaha aing ngabingung pura-pura pepereuman macakeun deui tepikeun ka beak jang jawokan beak pas bentak reuas disidik-sidik aya nu hideung alah sia bawaha ieu ye sirah budak jika nama kudu dibantuan di betor korowok teh anu ngajuru ustad lawan eta kaok aing di bedol sugan teh sirah budak sing horeng teh oh no, itu saat menyewani atau nyemenau makanan badai babar mah disunahkan di kurut mah lin di duruk kurut tah lamun nini mah disunahkan teh dicabutan nah sana takut dicabutan ameh pengger can pengker buru-buru setrika eta saha ngompol eta didinya ka jaman heula saya tanu ngompong kitu mah tong ka ustad ngajuru mah tapi kabin pangtarikna ibu-ibu di dieu tak itu ah heula kemerdekaan mah sakolakeun budak sing junun sing luhur pasantrenkeun oge teu kenging poho nya tah anu kaduana eratkan persaudaraan ya masa diap jalma anu mukmin teh dulur kal jasad wahid seperti ieu hiji jasad siling mikanya asilih nulungan ieu kana awak teh da awak nyalira kabeh mukmin anu ariman anu Islam teh dulur entong silih baeut entong silih mikange entong komo kasalah tu asa-asa nyebut kasalah kieu mah nya dulur mah eta teh eratkan persaudaraan bersatu kita teguh bercerai kita kawin lagi tebalik RW di dieu mah duanana moal sukses hiji wilayah lamun bercerai-berai mawa arep sorang henteu kompak henteu sesuai instruksi ti RT sareng ti RW makana kedah bersatu sauyunan tah kitu anu katiluna kokohkan persatuan tidak akan pernah ada kekuatan kalau tidak ada persatuan sesuai dengan Pancasila persatuan Indonesia geus Indonesia merdeka nya nomor katiluna dina Pancasila persatuan Indonesia bakal ngahasilkeun sila nu kaopat naon Pak RW Piking. Naon kaopat Piking? Astagfirullahaladzim. Jika nama bupati bedah salah mere SK. Pancasila nomor kaopat tepikeun ka teu bisa. Aduh, cabut deui SK ti PKB, cabut deui. Tah, rakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam cik anu kalima na apal teu RW cik sebutkeun nomor kadua kalakang ngahuleng aduh tah kitu bersaudara persatuan nya mudah-mudahan wilayah ieu terus dimakmurkeun amin.
wilayahna bapak-bapak anu usaha arek nu teu usahakeun bae nu penting mah loba duit. Loba duit. Kitu tah nu penting mah seuteul loba duit, nu penting mah sehat. Percuma duit berkoper-koper berkarung-karung tapi kalakah gering. Sok mah mending mana loba duit tapi gering. Teu boga duit tapi sehat. Nya da mama duit ongkoh sehat ongkoh tah itu duit ongkoh loba sehat ongkoh tapi salakinya nung kumaha mah percuma loba duit sehat tapi salakinya nung mending keneh saayana hirup resiko katutupi tapi salaki setia mending mana mak naon mak mending keneh setia manya bari jeung seueur ar da sagala rupi ayeuna mah kudu ku ar mah tong bobora ahson oh panggung mah ieu geun nyeuna ku duit nya ieu bendera umul-umul sadayana make du ajengan oge jelema kakitu ah angkat sadaya pananganana. Mudah-mudahan wilayah ieu ya Allah sing disehatkeun lahir batin wargana wilayahna sing langkung-langkung makmur ya terus sing selamat jauhkeun tina musibah petaka urang ngadoa tolak bala doa tolak bala mah salesia tapi karariyo panangan sadayana pamugi sing dijauhkeun ieu tina petaka musibah amin sing dijarauhkeun tina warga-warga anu matak naruksak amin pergaulan bebas narkoba naon wae perjudian semuanya sing dijarauhkeun amin akhir zaman teh mah gunung diancur-ancurkeun cai ditaek-taekeun sing dijarauhkeun musibah eta angkat sadayana sing luhur dadah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.